Bismillahirrahmanirrahim. Walabudda sarang misti alias temenang hente naon antakuna yen bukti naon al abniatu pirang-pirang adeganana teh mujtamiatan eta kumpul pakumpul fil urfi cek adat. Paingkanat makalamun mah bukti naon al abniatu pirang-pirang adeganana teh mutafarikotan eta anu pisah-pisah lam tasihah tahantesah naon al jum'ah tu jum'ah piha dina itu abniyah bila hilapin kalawan taya parebutan li'annaha karena saya sunnah itu abniyah telaisat eta lain itu abniyah teh koriatan eta kampung wayur jauh jeng dibalikan naon pil ijtima'i dina kumpul na watafarruki jeng pisahna ilal urfi kana adat wala yustaro tu jeng te disaratkan naon ikoma tuha ngadegenana itu jumah te masjid pi masjidin di masjid au kinin atawa dina iuh iuh bal ya juzu balik temenang itu ikoma te fi fadoin dina sampalan makdudin anu diitung min hitotil baladi anu tetap tina tengah-tengah lembur. Wa amal maudi'u sarang anapun ari tempat al-khariju anu kaluar an khitotiha tina tengah-tengah itu lembur tengah-tengah balad tengah negara alladzi anu yatarakhasu anu menang kemurahan minhu tina itu ladzi tesahal musafiru musafir anu nyenyebaan pala ya juzu tahetan temenang naon ikoma tuhang adegenana itu jum'ah fihi dina itu maudi wa intoro ajeng sanajan anyar datang anyar-anyaran naon in kita uhu pegat na itu maudi anil umroni tina karamean afada parantos maedah kendalika kana itu fala ya juzu saharumli imam romli wal jama'atu sarang ari berjama'ah fil jum'ati dina sholat jum'ah fardu ainin eta fardu ain aidon dei alaman kajalmana wa anungan niatan itu mante al ikomata kana mukimna jama'ah indahum di itu anu dicaritakan kabeh tadinya ayal madkurina tegisna anu dicaritakan kabeh nyambung matan arba ata ayamin dina opat pirang-pirang poe sihahin anu soheh anu pulnya lakin ngan tetapi nalatan akiduh tenarima jadi naon al jum'atu sholat jum'ah bihi kaitu man watasi hujung sah itu jum'ah min huti itu man wa fardu ainin jeung fardu ain hukumna aidon deui alaman ka jalma balago anu nepi hukaitu si man teh naon nidaun nida adzana jalma sayyitin anu tarik sorana nida usayyitin berarti nya adzana jalma anu tarik sorana ai adzanu sahsin tegesna adana jalma kawin yisauti anu tarik sorana min wakipin ti jalma anu nangtung fitorofin di tungtung yali anu ada kitu torop hika itu man la toropin lain tungtung akhoro anu sejen wala jeng lain wala wastil bala di jeng lain tengah-tengah negara.